Sep, ragaji Sep. Salim kalahanan raga. Ragaji. Oh, ragaji ragaji ini kita ini. Ya iya ini nih, tapi disusik dulu. Naon, ieu naon? Iya, keur ieu nih jang talang ini kan pakuna araruweuh. Boga paku eta na ku. Oh, ya kuy paku moal aing mah. Tapi jajal acakan jajal. Eh, saya kurang gede. Yo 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 bang bang yo yo. Di sini yo kurang gede yo aing hebatnya lo. Tah eta nu bolongan deui. Oh, iya kurang bolong, ya kurang gede. Tapi pakuna aing mah ieu teh kurang bener, paku kajun pageusnya. Kajun acakan jajal bae heula jajal. Heeh, tah. Heh, kade eta. Salim deui bae, kalau lebaran bae salim deui salim. Palu, palu ieu jangan di palu. La ilaha illallah palu na ka mana palu? Allah. Ari di dieu eueuh. Ari eta naon eta eta eta. Oh, iya, iya. La ilaha illallah. Inget ka salim malulu. Iya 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 tah. Iya tah. Haus aing. Ah. Alhamdulillah aing. Haus euy. Na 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 na. Astagfirullahaladzim. Eh, prepet. Aduh. Ngerakeun eleh ku budak rek godin. Aduh, pura-pura wudunya. Aduh, tecampleng. Jembrongan. Ah, alasan pura-pura wudu geus deh. Campleng. Eleh ku budak SD. Nyaho aing pura-pura ieu teh. Salat duha. Ah, alasan tecampleng rek godin. Salat duha, poho. Godin, ya, aduh. Tuh, kemari aing dikeplakan bae tuh. Di jelema itu. Apa si Abah eta? Heeh. Benar. Kemari pada salim di salah. Oh, ulinan bae yuk. Oh, bunikeun bunikeun Tuh. tuh. Tuh, pas kakak bunikeun. Ayo, ayo, ayo. Ayo. Ieu bolog pintu teuing. Oh, ari hijina ka mana ieu teh hijina? Ieu tuturak. Tadi di dari ieu. Bolog kan ieu. Woi, baru menikun bolognya. Awas ya. Palingan, awas. Awas. Apa saya kopi? Jarblok. Ah! Ramadan udah kalah kagodin. Kapungpunan. Kapungpunan, kapungpunan. Kapungpunan. Heh. Mana sih banget jeung Cikopi? Kapungpunan, kapungpunan. Kapungpunan. Oh. Boleh, boleh. Udah idang. Kapungpunan, kapungpunan. Tampleng jelema teh.